Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi jeung si goreng karek ke video cendo ada nepikeun ka itu anjing jauhna pisan kisana rea aing. Tuh. Can oge nepi parapatan geus rada laheo. Kembali ka itu anjing di ujung. Ah, leuleusna ampun aing. Nepi kikieuan nya anjing dem. Pokokna mah sudah bisa ngelawat tapi eta. Cai kelapa muda. Aing mah teukeun. Gede teuing tah. Ieu mah kelapa urang digulaan. Murni, murni. Ame seger nya bray tah di kelapaan mah sip pokona malah. Tah. Kelapaan murni entong digulaan. Eta we saran di pusat teh. Pokona mah bray ah. Ieu we aya mah nah ka dieu. Tah, anjing jauhna pisan. Can nepi pusat ieu teh. Ah, antep we batur mah. Aing bacot deui Damn anjing. Pokona mah kudu dileuleuskeun ku ayana mah mumpung libur kan. Kitu we sanes. Mana nya aing? Aduh mah. Pokona mah ieu lah isi bensin lah we pokona mah nya. Gaskeun.